Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah. Salatu wassalaman ala rasulillah Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah. Amma ba'du, faqala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فلينظر الإنسان مما خلق، خلق مما إن دافق يخرج من بين الصلب والترائب. صدق الله العظيم. كبايونان برا guru, para kesepuhan, para asatidz, kum sadayana, para qori, pemukalom, alustakaswar, peserta qori cilik, dulur-dulur sadayana, mudah-mudahan orang ku Allah diberi panjang umur, daik ibadah, dijauhkan tina musibah. Kitu kene doa orang bikin dulu orang nu kena musibah, mudah-mudahan dipasihan kasobaran, dipasihan ganjaran anu sepadan, serta mudah-mudahan musibah itu tidak terulang kembali. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Bil khusus keluarga Bapak Udin dalam rangka walimatul hamil minantukna neng Nopi, mudah-mudahan nungandung nudikandung salamet. Anakna mudah-mudahan mun lalaki jadi anak soleh, awewe soleha. Para jamaah rahimakumullah, urang kabehan nyaksian bahwa betapa besar jasa seorang ibu. Bapak pun sama besar jasanya, tapi jerih payah berat urusan anak tentu lobaan ibuna. Panjena eta anaknya asal ti bapakna, tapi pan bapakna manenden caimani karahim indungna kusahwat, indungna nadahan cimani lain sekedar kusahwat tapi ku kasih sayang. Ajib. Saya tentu seri. Catrek yo. Tenang saya. Kula rada sieun ka MC beokan manehna soal. Orang mah sakeudeung doang. Cerot bengges. Pelajari sayang jangan hati kayak gitu. Tapi ibuna walaupun saat itu ada syahwat, aya nafsu, aya birahi, ya emang normal. Tapi resiko panas narahim, berat narahim, sampai bujal meletep, gendut. Itu waktuna 9 bulan. Lain waktu sakit. Makana ulah soknya nyeri ke hati pamajikan. Bener, Bu? Tuh, panjang ngomong bener. Korban kabeh, soalnya. Di sinilah ada kewajiban bukan sekedar bapak, tapi orang selaku anak mesti merenung. Ma orang ngandung orang wahnan ala wahnin payah di atas payah. Nempo seseheun nek, nempo kumbahan cengkel. Tanyakan ke ibu-ibu tang. Bo, kedalamun karena nempo kumbahan nek tanda, jengkel tanda. Nempo kumbahan jengkel. Nempo duit tok. Eta mah watak ta mah. Ngaran awewe mah ka duit mah eunak nah. Salaki nandeun duit di mana we? Wah panggih we. Subrek atuh. Jelas lah. Nandeun di kopean we nang nyolatkeun beunang we. Elo be herder mah nya. Waduh. Kayak duit non jadi di kopiah di mana? Eh tadi di lemari. Oh duit sial. Sial, duit sial. Sial kapan kita duit sial? Ucit tu dibilang mana ucit?
Geus kaasupkeun kabair. Kabair eta dosa gede mun anak doraka ka indung. Ieu musibah, ieu bencana, ieu banjir, ieu longsor lain tanpa sabab. Lamun kurang diurutan sabab nama urang-urang keneh jelemana nu kuduna dihormat kolot dibujangkeun. Teu bosen-bosen kula ngelingan ya kuari nini-nini ngareis incu. Eta kan ngabujangkeun. Manehna huha hehe gawe nyebutan jukut di alam sutra. Bener enggak? Tapi pan nyaho bae atuh pan lewat ka imah kula urang dipake sarua. Aya de nu di cinglo. Aya de nu pemi. Aya nu di adi. Itu hal kecil sebagian saja. Encan anu saeje. Laut nu kuduna dirawat ku pemerintah diuruk demi kepentingan orang-orang kaya. Cilegon lautan deuk diuruk. Nya, Bojonegoro. Jakarta pan reklamasi geus diuruk, Tanjung Kait ke rencanana bakal diuruk. Nu kuduna cai jeung kepentingan masyarakat di Banten kuari dibangun pabrik Mayora jeung pabrik minuman jelema-jelema kafir keneh bae. Yang pada gilirannya horeng alam ge sarua, sanajan makhluk Allah boga bicara cara alam, boga ngambek cara alam, boga resep cara alam, boga kahayang cara alam, anu teu bisa kanyahoan kurang kecuali ku jelema-jelema nu deket ka Allah Subhanahu wa taala. Iya. Tauran bae lah. Ieu nu hadir alhamdulillah jeung bangkong-bangkong ae 3000. Cakep. Langkong. Tatangkalan ieu bisa ngomong ngan lain bahasa kasurang. Atuh taneuh ge sarua ngan bahasana beda jeung urang. Jadi Quran ge dibejakeun sakabeh perkara tasbih ka Allah, maca tasbih ka Allah, tapi urang teu paham tasbihna model kos kumaha. Bangkong kadengnya kurang begitu yang krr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 
borong-borong. Eta kertas be, buah meker maca kulhu, kulhu Allah. Manuk dikukur, kadang kurang mapan player ketekuk. Padahal kertas be, tuh, cai, lempang, kadang eta kertas be. Tuma, berarti yang kurang, ayo. Urang ieu termasuk makhluk Allah anu memang kajadianna sampurna piasane takwin anu memang dina surat Rahman teh dibijakeun. Eta surat Rahman disebutna surat panganten. 30 leuwih ayat dibulak-balik di surat Ar-Rahman doang. Nu mana ayat anu dibulak-balik? Fa bi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Allah. Bolak-balik eta 30 leuwih asa mun teu salah. Coba bae hitung ke beres di dieu. Hitung bae hitung gajah. Di surat Ar-Rahman eta hiji-hijina surat dina Quran anu dimimitian ku Asmaul Husna. Nyata Ar-Rahman. Seberapa Asmaul Husna? 90. Bilan Ar-Rahman Ar-Rahim Malikul Kudus Salamul Mu'minul Muhaiminul Azizul Jabbarul Mutakabbir Khalikul Barikul Musabirul Ghaffarul Qaharul Wahabul Razakul Fattahul Alim Al-Qabidul Basitul Qabidul Rabiul Mu'izul Mudilul Samiul Basir. Sampai kagus KB jumlahnya 99. Tenang ceng, jojong baik akan kacang. Tenang, awanan pengaji ya. Nah, jaga Allah Ar-Rahman, Alam Al-Quran. Allah teh nu ngajaran ke Al-Quran. Dunia ajaran saha, dirinya Allah, mahzub. Dunia ajaran Allah muncana ngges ayah makhluk pada saat harita. Entah jenisnya seperti apa, wujud nakas kumah. Pasti ku Allah disebutkan. Tapi cak Allah Ar-Rahman Alam Al-Quran berarti awal mula nu pertama makhluk diciptaku Allah geus diajaran Quran.
sahanu pertama dicipta ku Allah nur kanjeng Nabi urang kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi tina nurna kene kanjeng Rasul geus pinuh ku Quran. Anu dina eta Quran, Taurat, Zabur, Injil kumpul dirinya. Karena Rasulullah Sayyidul Mursalin, rajana para rasul, Sayyidul Anbiya, rajana para nabi, Sayyidul Thaqalain, raja langit, bumi, raja jin jeung manusia. Maka ketika Allah ciptakan nur rasul dari nur Allah, geus diajaran Quran, Allamal Quran. Khalaqal insan. Kemudian Allah menciptakan manusia. Manusia diciptakan. Kenapa Allah ngajarkan Quran dulu baru khalaqal insan? Horeng nu diajaran nur Rasulullah. Khalaqal insan. Manusia diciptakan meunang nyandak tina nur Rasulullah. Kitu le. Ayo kopi. Keluar kopi. Halo Jaya, mana Halo Jaya? Prenya. Beki mana Beki? Oh. Eh, tege. Ada headset sama sen mobil pas Halo Jaya. Jadi mah urna make asbes. Bukana ditendang. Kok jadi gitu. Mobil romana nu pulang teh teu bisa nutup. Jejekan ka ieu, jejekan ieu urang. Ki ieu mah tu kurangan saeutik. Kue teu bisa ieu. Kalian aing geus ngajejek pan. Aduh, wara. Eta wara geus. Karena Toyota lah menumpuk kali menang penghargaan dah. Oh, salah mobil potongan gitu. Iya, manusia diciptakan ku Allah tina nur kanjeng Rasul. Sampurna. Pancana tina unsur tanah, unsur seuneu, unsur api, unsur angin. Heeh, paneta unsur nu opat ge meunang tina nur kanjeng Rasul kene. Ya. Khalaqal insan allamahul bayan. Allah ngajaran ka urang manusia al bayan. Urang dibere ku Gusti Allah alat komunikasi, berpikir dengan baik, mampu melahirkan inovasi, ide-ide, saran-saran anu teu dibere ku Allah ka makhluk nu sejen. Kolot bisa ke anak nasehatan, anak bisa ngadengkeun nasihat di kolot, guru bisa nyampaikan ilmu ke murid, murid bisa nerima ilmu di guru, kiai bisa mere penjelasan kitab ke santri, santri bisa paham penjelasan di kiai. Maka insan ini disebut teh hayawanunatik, hayawan anu berpikir secara sempurna. Dina sisi yang lain urang jeung kebo sarua hayawan-hayawan kene. Orang hewan kebo hewan, tapi orang buka natik berpikir, natik mampu melakukan sesuatu yang mesti kita lakukan, tapi kadang-kadang jelema teu ngarasa, bisa mikir, bisa ngomong, bisa leumpang, bisa gerak nang Allah. Asa nu sorangan bae akhirna teu salat-salat acan. Sabab poho ka Gusti Allah. Dibere setruk bekarak. Aing hayang cager di ka masjid. Aing keur cager ka mana bae. Tong lah sampai kitu tah. Aing lamun cenah dibere usaha maju deui, aing haol ka Cilongok deuk mere sapi. Barang usaha maju bener pas haul di Cilongok mana mau manehna maju ku sakarung mere sapi. Paring mere sapi ge maraban sapi. Mere sapi. Sok poho ta jelema mah. Tajung geus mah poho dielingan marah kana ngelingan. Ieu jelema ya. Nya. Kolakol insan. Coba urang ku Allah dibere gerak. Laju urang ku Allah dibere suara. Lagi orang ku Allah diberi bisa maca. Makanya cina kaya lamun nyampe na hiji berita timu takalim kamu khotob tinu ngomong kanu ngadengken lamun di jumlah 100% ayo omongan mangan 7% 38% eta 38% eta hadirin rahimakumullah suara
Laju 55% itu gerak awak. Yuk KBG, lain mau balik baik, lamun ngomong sok pakai gerak. Memang nang pamere Allah. Kadang-kadang baru telepon. Pokoknya masih mengkol baik kadinya tadinya. Ah, ayat telepon, mengkol, lempong baik sudah mengkol. Atau mana nak ngomong ke bareng telepon, nyawa gente ke tempat. Nah, kata pengen tuh, pengkol, wuuuus, beda. Laju lempong kalau belok-belok. Tak, itu dinyai lima, tabrak baik usia. Jalema, KBG ngomong sok pakai gerak. Nah. Iya di dia yo. Anu kurnyaoh bela ditu tuh. Hoi. Kejo yo, kejo. Benang. Sia gerada. Hoi, yo geus beurang. Hari yo. Dia anu ditu pacaran apa? Gitu. Eta teu dibikeun ka makhluk nu sejen mah urang doang jelema. Naon eta? Digrokeun. Rekaman. Nah, kuari mah jaman rekamnya. Men upload-upload bae kuari mah. Ka YouTube teh. Alah. Kan ini kuari pan. Deh, ya biasa tadi ini. Atau ini teh rame, tak ulah diturutan, tak kurang ribak wetan, tanya. Perkosa. Ini teh siap sana, kapalingan, heh. Kalah Zuki, yo, TV kulkas dicakat, gitu lih ngomongnya. Yo dia ngalawan, itu Zuki jaing siun, malah main diperkosa. Dia diperkosa, yo siang ngalawan, si cicing bayang, atun tuh yang goyang sehati lagi. Nah, itu nini-nini geblek mulai diturut. Gua hari itu zaman. Woi, ulang ngintip yang ke subrek. Dicium melepuh, woi. Eta deh, nini-nini ayah benukos gitu. Eta poho, kak umur. Atau, benung digatana wajah romanan jen video, ya lah. Woi, nges jariah encan. Nah, tajal malu pohok, maka dialingan, ya ku nasehat, ku pengajian, dialingan. Kalau kau insya, alamahul, bayar. Jadi ari kata-kata mah 20%, sebenarnya 7%, nu 38% non suara. Ya, laju nu 55% non, iya gerak tubuh. Gerak tubuh. Lamun orang ngomong lalaki jeung awewe atau jelema anu lebay tina gerak tubuh kanyawa. Lalaki, "Hoi, kadis ya?" Tapi lamun setengah lalaki lain setengah bikin lain, "Hei, kadis." Eta beda ta? 20% teh. Tawa aja. Bencong, tawa aja. Bencong naik ojek, malaunan mang bisi kaguguran. Aja wae aya azan manehna ngadoa Allahumma rabb hadhihi da'wati tamah. Lain eta. Ya. Bagana ku Allah dibere. Allamal Qur'an khalaqal insan 'allamahul bayan. Sehingga lamun kurang diteliti, diamati, dicermati dari akal yang diberikan dari gerak tubuh yang Allah berikan bisa jadi ganjaran mun digunakeun di mana mestina jeung dina tempat anu tepat. Salat ruku gerakan ganjaran, sujud ruku gerakan ganjaran, sujud ruku tidak tumanina takbiratul ihram, itu semua gerak-gerak tubuh, bahasa komunikasi kita dengan Allah lewat ibadah, maka disebut salat eta akwalun, ucapan-ucapan nu bisa berucap manusia. Wa akwa'ah ab'alun, pagawean-pagawean nu bisa gerak manusia. Wa akwalun, ucapan-ucapan nu berucap dengan sempurna, nu boga bayan manusia. Mubtatahatun, mahsusatun, yang ditentukan gerakannya. Mubtatahatun, nu dimimitian bitakbir ku takbir. Mukhtatamatun bitaslim, nu ditungtungan ku uluk salam. Ucapan, gerakan, dihitung ibadah, disebut sholat. Eta tea tanda syukur urang ke Allah subhanahu. Makalah munte sholat, dahar doang, minum doang, atau akur jeung kepoh. Bener tak? Iyalah.
jelema boga dunia pake sorako kabeh dunyana diwigen tapi tilok sholat eleh ku takbiratul ihram. Takbiratul ihram eta jelema sholat berarti bener sholatna akur jeung fikih di beneran hatena sanajan teu boga sadaqo teu boga jariah kulantaran mangmanehna teu aya tapi kulantaran sholat iya nu boga duit nu boga harta nu boga dunia dibikeun ka batur tapi tilok sholat eleh ku nu sok sholat walaupun teu boga sadaqo gede kana tadi. Wah jana lah yang geus ka masjid moal merek wae di malah jana. Lain kitu. Moal merengnya gitu mah geus sholat bae. Moal merek lain jana. Kayak nungguan nanggus bae edan. Aduh lah. Ya. Ih salat terus jari yang masjid terus apa cenah geus eta nu ngabangun masjid mah nu nyumbang ka masjid mah hakikatna mah keur nyen bangunan imah urang di surga. Man bana lillahi masjidan banallahu lahu baitan fil jannah. Sajalma nu ngabangun masjid karena Allah, Allah ngabangunkeun ka eta jelema imah di surga. Amin. Itu hayu sakamampuan urang lalaungan lah. Ya, berjuang ya. Penting mah. Tenang we sih. Tenang geus. Wayah nemang. Kutukan. Geus berapa tahun? Jalan. Hah? Berapa tahun? 5 tahun jana naon. Pas 5 keur. Setahun deh. Oh, batur mah ulah-ulangan hayang boga lahan bae jeung masjid sesele. Nyaran tanuh anu di jalan kos gitu tah sesek urang alhamdulillah kitunya hayu alamal Quran khalaqal insan alamahul bayan ya manusia hebat nih. Maka nu dingaranan iblis laknatullah selalu berupaya menggelincirkan manusia supaya ucapan anak tengah datangkan ridha Allah supaya pegawai anak tengah datangkan ridha Allah supaya pemikiran anak justru ngadatangkeun murka Allah. Budak pamuda pan meureun ridon Allah mun muka amil ngaji sorogan di kobong. Tapi digelincirkeun ku setan, lain amil ku ari YouTube. Agur da. Lain mondok ku ari teh ngegeng. Jeuli make anting lain emas. Kawat urut masjid ngecori pakai. Sehingga lamun urang kolotna henteu antisipasi cuek bae anak teu ngaji diantep dilembur pada lae pangajian teu mondok ka jauh teu dibere dokungan ku kolot teu dibere motivasi. Nah ada sebab akibat yang akan dipinta pertanggungjawaban nu matak aya anak sabab urang. Urang sabab anak teh akibat sabab urang teh jeung pamajikan akibatna aya anak lamun anak urang teu diwauhkeun kana nyiptakeun anak hakikatna Allah disababan urang maka di akhirat ge urang bakal katarik ka bawa kaciwit ka bawa daging kulantaran nyabodokeun urang teu ngawauhkeun anak ka Gusti Allah. Kitu nya. Aturang pan sampurna i. Coba meong leutu. Nya namang tepas urang. Tuh nya namang ngariung nungguan sesan ngariung. Padahal mati kamari nya diuk bae di bawah mari cai cai aja. Yang penting bae meong. Hayang dahar tepas urang, urang mah mak dahar meong mah. Meong. Urang keur dahar nempokeun urang bae teh kudu boga rasaan urang na jelema tuh. Propulkeun bae sangu saeutik mah cuaelkeun lauk saeutik. Sakmeong teh wae cen aya dahar jeung lauk. Tulangna jeung aing horeng presto tulang lunak biakri bae ku urang. Kuluna garing kremus deui bae. Eta meong bari ngaleos di hatena ngomong kieu alabatan aing da. Eleh bae tuh meong meleh. Kebo tuh kebo. Bola ngawaluku lele. Narik garu, narik waluku. Wayah panen di bere naon? Jarami. Hayu parena ku sa. Jelema.
Maka disebut dina Quran walaqad karramna bani Adam. Sungguh kami telah memuliakan anak Adam. Pakaianna mulia tuh barang. Kadaharana mulia tuh barang. Kemudian bicarana mulia tuh baragus dengan kata-kata. Kemudian muamalahna jeung jalma mulia tuh manusia. Dibere kendaraan ku Allah, motor, mobil tuh manusia. Naik parahu di laut teu ditenggelamkeun ku mulyana manusia. Ka Mekah naik pesawat dijaga ku Gusti Allah ku mulyana manusia. Maka kemuliaan itu kadang-kadang ku urang poho lamun urang teu ngadenge pepeling atawa nasihat agama. Kusabab poho malam tahun baru meuli lauk, meuli hayam dibakar. Malam tahun baru lauk nampung lauk goreng, hayang lauk bagus. Nu kuduna mah muludan lauk nu baragus. Ima malam tahun baru lauk nang mesen di Turawa Saban. Nang mesen di Keronjo. Ayamna nang mesen di Embeng anak Haji Acang. Pokona mah ayam bagus, lauk bagus, jeung tahun baru. Sedangkan eta momen tahun baru teh momen poho ka Gusti Allah. Tah, jelema teu sadar malam tahun baru mah beak ratusan bahkan jutaan rebo. Ai muludan mah 200 ribu ge teu lunas. Betul. Bener teu? Mere mulud lunas henteu berkat hayang meunang. Laju maido bae maido. Aduh, kok mau awai kuali yang menang berkat panding marhaban temuludan tegunan yang menang berkat. Hampura kepada kamu wahai para pikang. Ia keur dibicarakan ya. Nyonggos encan komunikasi jeung wajaro di dia. Ia dibahas rimpak pengarim, pak kulon, malengarim, pak wetan, nangka, sarongin dibahas. Jadi seakan-akan ada sebuah pendidikan yang salah, bising kena turun temurun. Datang ke tempat muludan teh ibu-ibu ngais anak nyokot berkat balik deui bae. Lah anu meunang mie 40 saga. Sedos. Teu legandeng jelema aya kami di sono. Ngomong aja na yang berkah. Orang kaget teman. Manehna geus aja. Iya anak nu hiji encan. Norok kan ditunjuk. Bagus bae sih bagus amanan. Bisi jadi pendidikan karakter itu bagus ke anak injung ke terus kalau itu nak hidup baik. Eta nutian terehin beak karena dana mulut dia tak mi. Mak ya pan kanang kalumpang lelen. Bagi kan berkat itu balik kiai cara mati luang baik ke jumpa askom di hari. Makanya disampaikan kemarin ke diri Pak Kulonta kurang ya jamaah teh. Ulah diajakan ngesian jasmani bae dengan santapan kadaharan minuman berkat tapi rohanina ieu jadi permasalahan kan ibu-ibu teh datang bulan bae aya 5000 mah bagikan berkat pula aya sebagian pendeta ngomong lah ogah ribet cenah kemang geus beres muludan mangkana cenah halibu atuh aya bae halibu sapeuting mah itu. Atuh kan intina ge meureun ngadengkeun nasehat ngadengkeun ceramah marhaba eta tah. Iya mah datang ibu-ibu, bagikan berkat nih. Weo, weo, kulancang ya anak si Aceng nih jidai. Anak na curi kaliak banyak. Mana anak na iya nu curi. Dere, repe. Iya jidai cina nu di ais. Dere, di. Atau mana pulang eta mau mih tilu bulu genep. Pohara. Iya. Hampur abik lah ya mager ngomong iya. Iya. Nah, makana bapak-bapak, ibu-ibu, lamun kurang dipapai hiji-hiji, mamual longsor, mual gempa, mual tsunami, iya, lamun jelema penghuni bumi. Nah, areling ka Gusti. Dibuka duit di Cina. Manehna yang nyen imah pinggir pantai. Ngobrol jeung pemerintah. Gitu kan? Urug reklamasi. Atuh laut ge sarua pan boga perasaan. Perasaan. Ngomong manehna. Ngadu ka Gusti Allah. Maek tsunami. Cai-cai pinggir pantai tu sidurian nu kamari balanjir teh hadirin. Di Bogor di puncak cai ngalir kadinya. Malam tahun baru di puncak nararaon geus nyararaho lah. Akhirna pan murka cai.
Tadi dia orang ngelingan diri orang, keluarga orang, dulur-dulur orang, supaya ulah sampai poho ke Allah, walaupun hanya dalam sehari semalam 5 waktu lewat sholat. Jeung eta sholat teh komunikasi yang paling baik zahir dan batin antara orang makhluk jeung Allah Sang Khalik. Tangkal jambu menena tasbih, tasbih. Tapi menena teu bisa gerak pas urang ruku jeung sujud. Komunikasi jeung urang ngobrol walaupun satu arah, beda jeung Kanjeng Rasul, beda jeung para aulia. Ka Kanjeng Rasul mah tangkal jambu, tangkal salak, tangkal korma uluk salam. Ka Nabi Sulaiman kitu kene, ka para aulia kitu kene. Urang teu bisa nyeuteun kana bahasa eta tatangkalan. Tatangkalan geus sarua. Lamun jalemana hatena adem, pikiranna tentrem, jalemana bageur, ka jalema bageur, ka makhluk bageur, ka tatangkalan bageur, maka ada bahasa timbal balik di tatangkalan nu bageur mah melakna naon gesok jadi bae laju baruahan bae. Tapi lamun jalma ngambok bae ambokna gede. Eta melakna ge paeh bae. Paeh. Aku lagi dilok jadi melakna naon sarua bae. Gitu cenah ge. Marahkeun sarua bae. Nyokotok teh hiru-hiru. Waeh. Mbe ngagaduh teu bae meunang bagian. Waeh bae. Tabrak motor teh aya bae sababna. Tinggal kurang di pikiran. Komunikasi anu ku Allah dibikin ke orang bayan teh tah sapoe sapeuting 5 waktu. Kemudian maca sholawat, kemudian maca Quran, kemudian zikir, kemudian ngaji, kemudian hadir rahimakumullah silaturahmi, kemudian hadir rahimakumullah berbagi dan berbuat untuk agama. Kita bukan ustaz, kita bukan kiai, tapi kita ingin mendapat bagian pejuang agama Allah. Masjid dibangun, kurang ikut andil. Sarua bae nilaina akan punya nilai perjuangan di hadapan Allah Subhanahu. Setir, setir. Dulur orang tua yang itu disajrak, dilebak. Malah tadi ada informasi tan, ayah santri 14 poek karendem para kapangi. Jadi orang lebak wangi, kakana monok di imah gak ada di imah. Ya pulang mana nak, bari jerik dah. Enak mang boncok tan. Loh, bari wihelek ya nak lagi, ayah musibah. Adina monok di muncang duaan adikang katang. Mana pun muncang duaan, aji isuk-isuk tenuk nyarap mulai uduk. Alah kurang muncang. Asam cai, tu deh. Tahan wiji masalamat, wiji kau cai. Aji bapa nanti kaima, ya keluarga na. Ya, orang ada apa berangan cerang aji, kamari kapangi, kapangi na di roket ya. Roket mana tenjok kali itu, aji muncang apa kali itu, jasinga kali itu. Eta kapangi na di dia. Mesti jero tangga diletak 14 poe. Balik dia tadi katana. Tah, orang nempok itu pan ngeri. Makana ulah nunda-nunda sholat, ulah nunda-nunda ngaji, ulah ngomong ke kewe cendak, nges rada kolot, karak bener. Sanung aja menurang bakal hidup di tangga kolot. Bener gak? Sah, ayo buka jaminan gak wah? Gak sebab ayah rohma pan etam urusan Allah. Ulah-ulah nu teka tempok, nu zahir bagi kurang tu bisa dijaga. Model huntu. Emang kurang bisa ngajaga huntu. Lah ompong sianya awas dikebuk buan sebenarnya. Atau dikebuk mau kurang huntu ompong beran. Eta huntu kurang hayo agak-agak golok. Ompong rengses siapa. Tetep aja nu katempok itu bisa dijaga kurang. Tuh. Ya. Kenapa mak cicing mak? Ayo itu ngacang ya kalian. Duh ya Allah siang ya. Coba ya. Untuk nyeri celi nyeri irung nyeri. Itu nuka tempok urang itu bisa dijaga. Jangan buka nama lain urang iya. Urang mah hanya hak guna pakai. Pemilik mutlak Gusti Allah. Sanajan kurang dijaga umbal kue. Hepsoden sensoden laju naon deui. Ah, cipta den
gosok gigi tetep siap nebogana untuk pamit. Pamit ka gugusi. Ngariung ngakan uli, pantas amat uli horeng untu. Imai teman. Oh. Angel amat teh cenah barang daharna wajaro atuh horeng mah pabeulit di untu. Eta nu katembok urang. Sebab awak urang ieu nu asalna tina caimani 40 poe menang 40 poe getih kental menang 40 daging kental. Ieu ayeuna bentuk awak sakabeh nu edak orang bisa diteliti. Mata, retina, kornea aya peneliti, aya dokter mata. Ceuli, irung aya dokter THT spesialis penyakit dalam. Huntu aya dokter gigi. Ieu kabeh jelema sarugi. Diwasilahan ku naon anu ku Allah dibikin ka urang yang hanya guna pakai saja pemilik nama Allah. Sehingga cak Allah, eh hunto nyeri sia. Atuh sanajan urang ge dijagaan ku urang nyeri teu puguh hunto. Bawa ka dokter gigi. Hunto urang. Tah jadi suntik pan gugusi, nyeri. Hunto urang gugusi nu urang. Disuntik nu nyeri ngarasakeun urang, nu dicabut hunto urang, laju nu mayar. Heuh nya. Cek urang mah tuh hunto urang ieu dinyerikeun ku nyana cabut ku nyana, tu nyana nu mayar guna ka urang. Cakep. Ieu mah hunto urang. Laju disuntik ku mana sakadae. Sabar Pak, tahan. Bebeungeut sia sabar. Puguh nyeri teu kawawa. Tahan patahan, anau, cabut, cek, untuk orang dicabut tunyana, kuna numayar urang. Atau meski itu benar, apa? Begiliran ini mau penyeri untuk berobat ke dokter. Mana yang sakit, Bu? Ini, belah jero. Belah jero. Coba tolong, maksudnya, kita tolong, Bu, tolong, gigi tekan, maksudnya untuknya tekan. Ya, Bu, gigi tekan, gigi tekan, baik goyang mananya. Gigi tekan. Eta hunto nang Allah dibikin ka urang hanya hak guna pakai milikna milik Allah nu dicabut tirah ta hunto kumacak Allah nu johir bagi kurang tu bisa dijagaan. Turun kadada aya jantung, aya dokter spesialis jantung, aya liver, aya lambung. Turun deui ka handap aya kelamin, aya dokter kelamin. Tuh. Jadi kabeh nu aya di awak bisa diteliti, diamati, melahirkan disiplin ilmu, lahirlah dokter-dokter ahli, tapi hanya hiji di awak urang nu teu bisa diteliti, teu bisa dijagaan. Naon? Roh. Teu bisa diteliti. Maka dina surat Al-Isra al-Muntasalah Bani Israil, wa yas'alunaka 'anil ruh. Mereka bertanya kepada engkau wahai Muhammad tentang ruh. Kulir ruh min amri rabbi. Katakan ruh itu urusan Tuhanku. Jadi urang ulah sok boga bahasa. Kebaik guys kolot karak rada bener. Kumaha lamun kaburu roh urang dicabut ku Gusti Allah. Bener encan pae heuh. Weh ngaji, dojong weh lah. Mau urusan orang ya. Bon cabe can turun sih aja sih. Hei guys, jajong guys. Oh ya tuh ayo aja, gampang guys. Itu mah ngaji bapak-bapak kan. Ah, masuk orang budak morai kayak baik. Laju nek saha nu ngajamin orang bakal hirup datang ka kolot. Tuh. Eta jelema di jero imah teh ngajoak-joak lin ka bawa cai. Lompat ke jero imah. Ngajoak-joak orang ambles jeung imah-imahna jeung jelemana. Aya nu kabawa cai jejen motor tarik jejen viral motor jejen motor tarik motor jejen cicing bae dia mah motor tarik motor geus kuduna kitu meureun ka si jejen bae kabawa cai nya hampura eta di video teh terame oh kitu ditarik motor hakikat nama ajal didinya atuh motor kaseret kadorong ku imah mana lagi kabawa motor teu beunang jalma nage ka mana boang kitu mah kana ulah ngengkeng ka kabagusan jeung cenah ge yeuh mah informasinya urang ieu kudu loba tobat kudu loba istighfar
sebab tanyata anak kos iya. Jadi saya itu yang lamun dipikir-pikir kudu nama daerah Gunung Matu mulai banjir kos gitu jaka serep ke pepohonan-pepohonan. Tapi ternyata kos gitu aja dia. Kuari Cidurian nu tadina 20 meter istilahnya, kuari 60 meter, kuari 80 meter lebarna. Jadi pat apa tilu kali lipat kuari yuk. Enu sepanjang kalina eueuh kabe beak. Laju aya anu di pinggir kali Gunung Haji ya. Gunung Haji imahna dihandap kitu tah. Kan cai datang ka dia ye. Ari nu di luhur mah barareak, ai manehna mah tah digigir kali ge. Bari jeung imahna panggung. Teu ditoel ku cai saeutik-eutik aja. Coba yo. Manehna keur ngaji jeung barudak leutik. Tanya begitu ngadeng cai, ayo lompat. Lompat ke darat. Mana di luar ngomong, ya? Imaing mah, leng saya ini. Jak mana yang nadihat teh? Asan. Jak nempono di luhur teh, imah gedong geh, larubuh. Kabawa cai. Mana mpokon begitu cai saat ya? Jih, mana imaing mah itu nanaon ya? Dijaga kok Allah tuh. Gitu tak. Jadi itu cai teh cene geh, imahna pos akuarium, pos air ngajagaan, pos kaca. Hebat tak ngajar ngajinya naon alip-alipan ikhlas menurutnya ikhlas itu kamari tak mamang tak kayak iim adina abah uji kerekan itu teh marah-marah bantuan tak kermajana ngaji tak guru ngaji nu imana wotus teh naran ustad nano sore-sore kul a'u siap budak nanti a'u a'u alip kujung ain bedakan a'u a'u eh siap a'u deh a'u deh Mas kumas ya belah. Sugan bes yang mas gede mah bisa. Eta ngajar alip-alipan ikhlas ku Allah dibere kamuliaan karomat ditunjukkan ku Gusti Allah. Gitu nya. Tapi urang ayeuna di lembur pangajian loba. Hare-hare. Ka Cilongo poe Minggu jelema urang seberang, urang naik pesawat, urang naik bis. Urang jarau datang, ai urang cuek bae. Nya. Malam Jumat geus pinuh deui bae. Malam Salasa kitu keneh. Bahkan nu di alam-alam anu urang teu nyaho datang. Tapi kunaon urang nu deukeut poe Minggu kalah ka Tanjung Kai. Mancing. Kena. Aya teh. Haji Son. Aya teh. Mana jelema? Yo. Ya, dah perhatian. Ya, iya kurang lamun dilengat-lengat. Meureun batur sabara duit modal hayang ilu ngaji ngahiji ngariung ka Cilongo. Ayu urang cak peribasa kuleumpang suku ge bisa, tapi teu sadar teu nyampe pemikiran urang tadinya. Oh, main ludo. FF. Gak letik FF Mobile Legend, mabar, main bareng. Aju aki-aki di sekolah tuh buka izin memocasan. Kos-kos Hash-hash di sekolah memocasan. Ngehutang apa ini ngaridin. Aduh. Nah, ini kan orang padahal buka potensi. Potensi salamat, potensi berkah, potensi pinuh rahmat, potensi pan, potensi pinuh ku kasalamatan. Tapi katutup tak jalan-jalan kadinya kulantaran urang nak kadang-kadang boga ambisi nunyimpang tina syariat. Hardina, kunaon urang teu bisa nyingraikeun sabab urang jarang ngadenge nasihat. Sakali ngadenge, marah kana nasihatan. Itunya. Bapak-bapak, ibu-ibu, dulur kabehan, ya mang Imai leh, mang Udin, mang Imai mah abah nanya, kurang mang Imai, ayo kan yang seuanya, mana nak, aku lama bejandak menuju bulan jalan, penting dia ulah kama mana, iya kula tuh menang narima cara mah kama mana penting, mata itu dia meren ya, meren putih dia meren, ngerti meren, tenang jalan cak mana nak, jahe merah mau bejo ayah cak mana. Tenang. Tujuh bulan minan tu jenama, insya Allah. Jenama pan rajin. Oh jenama usaha nak nerekel baik. Atau masang tenda sih kalau. Ayo kan rajin.
bos. Kamari gula tas ngoprak-ngoprak budak pamuda Rimba Kulon dia. Urusan ngaji sabar atau majalah manak suhu tuan kan lain hang diajian kah sampai ngaji nama cuman kan lamun di tempo ya tadi joglo teh tan nusuk balap motor paling kurang limpak wetan yang limpak kulon gak raya menang tilok balap motor nggak guling ini tangin penyakit doang bang jadi karunya kanungarora ku aritea perang eleh ku teknologi. Bukti elehna teu dek marunduk. Ya berarti eleh. Haji kolot urang sarwadi kadang-kadang cuek anak teu mondok. Padahal karasana lamun urang boga anak darek ngaji, darek mondok, rasakeun bae lah. Nu geus maraot ninggalkeun anak nu bari samaca Quran, bari saibadah, pasti bakal caang kuburanna. Ceng, ya, nu ngarorai ceng. Ulah coba-coba meuli stramadol ceng. Sama dul dah, besok pakai balap. Mabok eta pan. Panadol. Sebenarnya eta mah obat penenang sok dipakai ku dokter ge jeung pasien anu ngamuk naon. Dibere eta tenang saya. Aye budak makan minumna 10, 20. Geus sapapan. Mabok aye dina tong minum nya manehna aduh aing jeung teu kuat dia. Komi. Siap mabok tenang pan ieu. Aing beak sapapan pan sebut siap bau peuteuy. Eta nu kitu-kitu kuaripan loba mudah didapat murah hargana sehingga korbana anak-anak urang nang capek ngurusan di leuleutik tarik-tarik urang geus gede teu dibekelan agama capek ongkoh di akhirat ngadakwa hayu makana ngaji ngajinya teu ceng ngaji ceng leuleutik ceng ceng ngaji ceng hayu tapi nempo semangat mah budak ngorae mulu dan resep. Kamu mana besok ngan sok negatif nah sok naik mobil truk ternyata kajar santri be padahal mereka melain santri sebenarnya mah budak-budak tanggung teh ya ilegal gitu santri ilegal lagi nak kehadiran kiai pas sakumandek ngajul jambu merawat gantar ternyata kamu daerah galau deh tak iya sarua bae pikiranan kene bae. Kenapa terjadi seperti itu? Menandakan rendahnya SDM sumber daya manusia di urusan agama. Akhlak hampir eueuh, adab hampir hilang. Kanu ngaji Quran bae ku ari geus sumaji. Allahu Akbar. 2 juta. Menang. Kita geus jawaban afdal bae. Tapi lamun orang ngomong fitnah, teu diomongkeun pan sarua bae tugas. Nah, diurang bapak-bapak rahimakumullah alhamdulillah 2 juta leletikan ke guru-guru ngaji araya coba nyabrang ke Karawaci nyiaran guru ngaji hese hayang pripat masjid hayang nung imaman hese palem semi terus ke jerok aya masjid anyar ngabanguna Haji Purwaji urang Lampung majikan orang Jawa mana ngabangun masjid tadinya iya imamna teh imamna urang Lombok, urang Jawa. Belum pernah ditawaran kita jadi imam dirinya tah. Cuma bisa saya mah Jumat enggak bisa. Enggak bisa. Iya lamun imamna pulang, bisa libur sholat Jumat. Mudik. Nah. Kenapa tidak ada orang yang siap di depan menandakan bahwa rendahna SDM dina urusan agama. Kenapa demikian? Sabab anu aya di pikiran anak kesuksesan, kemajuan, keberhasilan tidak pernah memikirkan agama. Pinter bahasa Inggrisna, jago komputerna, bisa buka akses internet, paham tentang agama tapi menang di internet. Nutung-tungna lantaran lain ngaji di kiai eta boga ilmu pake debat bae. Pengajian sebulan sekali setiap Sabtu akhir bulan, bulan diberi jadwal subuh. Berangkat jam 3 di imah eta subuh berjamaah ngaji eta jelema-jelema pinter kos gitu mah nang di internet nang di majalah eta lamun ngaji teh endekna ngadebat wae pernah keur ngaji aya di tempat pengajian gieu maaf oke okay. Itu hadisnya sahih apa enggak atuh cek urang teh keulah lain waktunya nanya anjir ada pohonnya masalahnya jero hati begitu. Ayah diorang nggak dilok ayah pak, dilok ayah diorang menunggah debat, nukur ngaji, nunggah debat, nukur ceramah, dilok ayah.
karena etalah didikan akhlak ketawaduan daripada guru-gurang baheula. Baik ngariung kieu nang ngadidik urang-urang baheula ieu. Ya Muhammadiyah mah teu nyaon ka ngariung. Anak nuju bulan tilok ngariung, tilok marhaba. Aya nu maot ge tilok diriungan, tilok ditahlilan. Tapi urang mah alhamdulillah nang ngadidik para ulama, para kiai, para wali. Sehingga nuk nikahkan anak rasulan ngariung, nyunatan rasulan ngariung. Ya anak ayah jodona nu biasa tilok deketi ka kiai, anak nuk nikahkan mendatang ka kiai. Biasa tilok make kopeah, hulunan nomor 5, kopeah nomor 9. Bapak dira. Baju mata usah potong, jangan kaki tukang kopeah. Diuk, bedi harapin kiai cakian, hai orang daharalak, dahar. Lantaran tunggul bae diharapkeun kiai kopeah naraga ka sayur. Cak kiai nanti cokot untuk kopeah tah dipake kumana. Itu ngaracak. Segala soun ngaracak. Nyana bari diuk diharapkeun kiai kiai bae ngaletakan sayur. Beres ditanya, enam dia, enam dia. Kia jenang. Kulan nikahkan anak kaya jodona. Ini nukati lu kali jenang kiai. Pertama gagal jeung tukang ragaji teu jadi. Nu kadua deuk jadi jeung tukang tahu bulat teu jadi. Pan kitu jadi atuh anak kula nu digoreng dadakan mun. Nu katilu mah ya alhamdulillah. Leuk jawara sagede kumaha jawarana di urang mah tetep bae wayah rasulan ngariung mah manehna teh make. Perkara isuk penting aya dangdut jeung organ tunggal mah teu ulah bakal diomongkeun nya. Ngariung bae heula. Tuh. Sehingga lamun kurang diamati, dicermati, diteliti, ringan amat biaya sekian puluh juta yang nikahkan anak tapi teka rasa, biaya sekian juta yang ngeletan anak ngariung tapi teka rasa. Jangan dikira itu hal biasa, di situ ada nilai-nilai keberkahan lantaran eta urang kikituanan teh ajaran para aulia, para ulama. Di dunia bege nu berat bisa jadi hampang, aya nu dituturkeun mah komo di akhirat bisa jadi ringan siksa. Lamun urang boga keyakinan dina hate urang bahwa bakal aya syafaat ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, moal ujug-ujug dibikeun syafaat, timbul keyakinan eta ayana syafaat, lamun kuari urang menutup diri, nutup dirina kumaha? Ngomong cinta Nabi, cinta Rasul, tapi diwujudkan hanya lewat mulut dan doang. Selesai mulut, jojong bae teu ngaji deui. Selesai mulut, jojong bae teu salat deui. Betul pengorbanan itu luar biasa, tapi apalah artinya pengorbanan dengan atas nama cinta ka Nabi lamun teu diteruskeun ku ngajalankeun syariat ti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya para santri mah, para ustad mah, eta muludan tunggal poe, sebab muludan eta ngahirupkeun syariat Kangjeng diantara ngaji tak terneureun ngagungkeun Kangjeng. Ieu urang ngariung kieu ngagungkeun Kangjeng, ya marhaba, semangat marhaba nanya ngomong kaos beureum masa hah alit. Waduh, manehna marhaba semangat jasa. Sampai teka hardi kemana murennya marhaba. Hebat tuh nyana geseuring ngareng geuninya. Wow, kurang marhaba nyana geus marhaba nang pancang calangap-calangap mah. Hyperwis parkir jeung mobil Halo Jaya manehna nu markirkeun mending eureun heula. Sebab urang titah ka kiri atuh ka sawah ka kiri mah. Kiri. Atuh ka sawah ka kiri. Tapi bebasnya nama angsuran teboganya. Tah, tinggal urang mucala lager nusala rehat, marhabat terus, rawit talar, berjanji talar, kemudian mana kentuan Syabdul Qadir Arjelani hirup gendai, laju urang ngaji ulah sampai ditinggalkan. Insya Allah. Hadirin rahimakumullah, mudah-mudahan ngandung salamat, dikandung salamat, urang kabehan diberi salamat. Amin. Musibah jeung bencana mudah-mudahan jadi obat pikeun urang supaya urang teh darek tobat ka Allah Subhanahu wa taala. Sakitu nu kapi hatur bilih dapur tutur ka dipam alam jeung keun dihampura. Terima kasih atas segala perhatian, mohon maaf atas segala kekurangan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Allahumma ahdina siratal mustaqim. Allahumma ahdina siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alaihim minan nabiyyin wa siddiqin wa syuhadai wa salihin. Wa hasuna ulaika rafiqa dhalikal fadlu min Allahi wa kafa billahi alima. Salli wa sallim ala jamil anbiya wal mursalin. Walhamdulillahi Rabbil Alamin.